Kalbur riya il khofi, bayanu riya il khofi, martelakeun riya samar aladi anu wa ari riya khofi eta ahpa leuwih samar min dabibin namli tinimbang ngarayapna sirun. Iklam kanyakeun ku anjeun anaria sanaria eta jaliun pertela wahopieun jeung samar. Pal jaliu ari ria anu jelas eta wari jali eta aladi anu yabasu ngajurung ladi alal amali kana amal wayah milu tegasna ngajurung ladi alih kana amal walau qasdas sawab sanajan eta ngamaksud ganjaran bahwa ari aladi yabasu eta ajlaha panggede-gedena ria wa ahpa jeung leuwih samar minhu tinimbang ladi qalilan saeutik eta ari ahpa wa ahpa ari nu ahpa ria ahpa ari nu samar minhu tina ieu ria qalilan bari saeutik eta ari ahpa sama perkara layah milu nu teu ngajurung mah alal amal kana amal bimujarrodihi kuhungkulna ieu amal ila anau kajaba cenah mah eta yuhopi pungentengkeun mah amal kana amal aladi anu yuridu ngamaksud jalma bihi ku amal wajah Allah karena Allah kaladi seperti jelma ya tadu ngadatkeun ladi atahajuda kana tahajud kula lailatina saban-saban peuting wayaskulu ngarasa berat ladi alaihi kana tahajud faida nazala di mana linggih indau diladi sadoipun tamu aneh tan satu tanginas itu siladi lahu karena doa wahopa jeung jadi enteng diladi alih kana tahajud area tamu jadi ketol tahajud keur berat wa ulima dikanyakeun naon anu sanaladi eta laula roja utsaba lamun teu ari ngarep-ngarep ganjaran eta maujud lakana tang tebukti ladi eta la yusolli moal salat ladi limujarrodi riya dhaifan karena wungkur riyana tamu wa pari nulih samar min dalika tina ma la yamilu eta mah perkara la yusiru nu teu napakan fil amal dina amal wala bitasil jeung teu dina gampang wa tahfid jeung enteng redonnya kitu deui walakinau tapi ma'adzalika serta la yu'tiru eta mustabtonun disimpan fil qalbi dina hate wa malam yusir samang-samang sateu napakan mah pidoaina doa ilal amali kana amal lam yumkin teu kongang non ayuropa dikanyokeun mah ila bil alamat kajaba pirang-pirang ciri wajra alamati ari panggede cirina mah eta yusiro nyamarkeun jalma ayasiro bungah jalma bi lain nas kuningalina jalma ala taati kana taatna ieu man parubah ma abdin pirang-pirang abid yahlusu anu ilas abid ya amalina amal abid walaya takidu teu nekatkeun abid aria kana ria bal yukrihu balik tangewaeun abid kana ria wa yarudu nolak abid kana ria wa yutimu nyampurnakeun abid amal kana amal kadalika nya kitu yukhlisu walakin idza talaat tapi di mana ningale li ka abid sanasu sarrohu bungah ka abid naon dalika ieu atla wartaha taminas abid lahu karna atla warawah jeung
warawah nyenangkeun naon dalika atlaan qalbi tina hati abid siddatal ibadah kana bangetna ibadah. Wada surur aya bunga taya dulu nudukeun ada surur ala riyain hobiin kana ria samar minuh tina ria. Ya rasahu rembes naon asururu pirang-pirang kabunga. Walala yultifatul qalbi lamun teu ngalirikna teh ilan nas. Lama doharo dohir naon sururuhu bungana abid. Inda itla inas nalika ningalina jelema. Pa mangka la yakin kod nyata karena bukti non arya uria eta mustaqinan kasimpen fil qalbi dina hate istiqnanan narik saperti kasimpen aseuna fil hajar nabatu padaro nembongkeun anu tina ria non itlaul halqi ningali makhluk asaral paroh kana tapatna bunga wasurur tulisna bunga Sumaidas taro di mana ngaraksa abid ladata surur kana ngeunahna bunga bil itlaq ku katingali ku batur walam yuqobal jeung teu dilawan naon dalika surur bi karohiyatin ku mewah paya siru jadi naon dalika itu surur eta kutan jadi kakuatan wagidaan jeung dahareun lil urki kana urat al khofinu samar minaria tinaria hatta yataharoka sehingga robah ria ala nafsi kana dina abid harkatan khofiyatan kalan robah nafsi paya takodo nyuprih ria takodo yan khofiyatan kalan panyuprih nu samar aya takalapa meredih abid sababan kana sabab yatlau nu ningali abid alaiku sabab ditaridi ku tarid sindir sampir koil kalam dibakeun caritaan bordon kalawan sindir sampir waingkana sanajan bukti ieu si abid eta layanu teu ngaku abid ila tasrih kana ngajelaskeun qad yahfa terkadang samar tahfi tasrih palayanu teu ngaku abid ilal idhar kana ngadoirkeun binutki ku ngucap ta'ridon kalawan sindir sampir wa tasrihan jelas lakin bisyama'il tapi ku pirang-pirang tingkah kaidari nuli seperti nembongkeun begang sofari pucet ibdi soti rendah sorak wayabi sisapaten garing na bibir luar wajah papiroiki sareng garing na ciduh wasari dumu tapak cipanon kolabati nuas ngalindihna nundutan adalin nudukeun ala tuli tahajud kana lila ting tahajud wahaparin nulis samar mindalika tinimbang itu kemana mindalika ya bisa mindalika tinimbang ayu siro biitlain nas eta ayah tapia nyamar jelma beasula yuridu sakira teu ngamaksud jelma al itla'a kana katingali wala yasuru teu bungah jelma biduri taati ku tembong taatna jelma walakin nau tapi na jelma ma'adalika serta itu ayah tapia taidaroa di mana ningali jelma anasa ka jelma-jelma ahaba mika cinta jelma au yabda'uhu atawa ngamitian nas ka jelma bisalam iku salam wa yuqabiluhu sareng ngabandingan nas kaman bil basasah kusomea wa taukil ngabungkeun wa ayat nau ngalem ya nas alika jelma wa ayyan satu tanginas nas pikodo ya waijina nyumponan pangabutuhna jelma wa yusamahu
sareng ngamurahkeun nas ka jelema fil baina ngajual sira imuli wa yuwasiu ngajembarkeun nas lau ka jelema fil makanina tempat pain kosoro lamun lalawara pidiman samukosirun anu lalawara sakula mangka berat naon dalika kosoro ala qalbi kana tena wajada manggian man didalika kana kosoro istibaadan kana narima jauh pinapsina tena jelma kanu seperti sana jelma eta yataqodo nyupri jelma al ihtirama kana kamuliaan ma taat serta taat allati anu apanya markeun jelma kana taat manau serta sana jelma eta lam yutla teu ditingali sali jelma walau lam yakun lamun teu bukti kalakuan eta qad sabakonya tatila minuti jelma nontil kataat lamakana tangtu teu bukti jelma eta yustabadu dihitung jauh jelma taksiron nas kana lalawara yastabidu ngitung-ngitung jauh jelma taksiron nas kana lalawara jelma pihak dihakna ieu man wa malam yakun samangsa teu bukti non wujudul ibadah ena ibadah eta kaadamiha saperti eueuhna ibadah pikul mana sakabe perkara ya ta'ala kunu cuman telmah bil khalqi ka makhluk lam yakun teu bukti jelma eta qad qanaa qad panaa eta qad qanaa nyata narima tarima jelma bi ilmillah kana panguninga Allah walam yakun bukti jelma eta holian kosong an saubi hofin tina campuran usamar minaria tinaria pa nu leuwih samar min dabibin namli tinimbang ngarayatna sireun kulo dalika sakaberia eta yusiku ngadeukeutkeun kulo dalik ayubito kana ngaleburkeun kulo dalik ala ajro kana ganjaran wala yaslamu moal salamet minu tina kulo dalik ila siddiqun kajaba sahanu balanar qaduyan tariwayatkeun nanali karomal wajah nana senali eta qala adu ali inna Allah aja wa jalla ta yaqulu ngadawa Allah lil qurra ka tukang qori yaumul qiyamah alam yakun teu bukti kalakuan eta yura khasu dimurahkeun alaikum karanjeun naon as-sa'ru harga alam takuna teu bukti aranjeun eta tub tadauna mimitian aranjeun bisalami ku salam alam takuna teu bukti aranjeun eta tuk do dicumponan lakum ka aranjeun non ala waij pirang-pirang pangabutuh bil hadis la ajro teh ganjaran lakum ka aranjeun qadis tu tawfaitum nyata tufitum nyata dicumponan aranjeun ujurakum kana buruhan aranjeun qala Abdullah bin Mubarak riwayatkeun an Wahab bin Manabih naon anu sana Wahab qala ngada Wahab inna rajulan sanalaki minas sawahi ti tukang ngalalakon taqala ngada rajul li asabi ka sobat rajul inna sana abdi eta inna ma farrokna tayalian nisa abdi alamu ala kana pirang-pirang harta wal aulada ka pirang-pirang anak moho patatugian kana sieun lacut panaho pusieun abdi anakuna kana bukti abdi eta qadaula nyata asup alaina ka abdi bi amrina na perkara abdi hadan wa amrina minatugian tina lacut naon aksanun loba mimma tinimbang perkara daulan masuk ma ala alil amwal ka ahli harta bi amwalina tanah ahli amwal Ina hadana sanasa abdi sadaya eta idalakiha di mana banggian ahad ahaba mika cinta ahad ayu doma diagungkeun ahad limakani dinihi kana tempat agama ahad wa insyaallah lamun menta ahad ajatan pangabutuh ahaba mika cinta ahad antuk do kana dicomponan salau ahad limakani dini pikeun tempat agama ahad wa inistaro lamun meuli ahad sayan ahaba mika cinta ahad ayu rakhoso kana dimurahkeun se alaika ahad limakani dini kana tempat agama ahad balago nepi naon dalika ye inna ahadana mil kahum kana milikna itu sawah parokiba mul kahum karajana sawah teh tukang ngalalakonnya parokiba tumpak ye mulka pi maukibin dina kumpulan minan nas paidan nalika rokiba asalu ari tanah rata wal jibal eta qadim talaanya tapi nu sahlu jibal dinasi ku jalma-jalma qala nyarita saasai tukang ngalalakon mah hadza ari naon ieu imtala abin nas
Kila diucapkeun hadal mulku ari raja eta qad adollaka nyatangiuhan dia mulku ka anjeun. Pakola ngadausai lil gulami ka pemuda itini ngadatangkeun anjeun ka kuring bito amin kana dahareun. Atau ngadatangkeun gulam saih dibakolin kana sayur wa zaitin minyak wa qulubis sajar jeung hate tangkal. Pajala tumandang saih yasu ngajejelan saih sadaqahu kana cangkemna saih. Wa yaqulu ngadar saih aklan anipan kalan ngadar nu keras. Qala nyarita sal mulku raja. Ayeuna eta mana sohibukum mari sobat aranjeun. Faqalu nas hadza ari sohib eta anu keur yakulu. Qala Malik kaifa anta kumaha anjeun qala saih kana saperti jelma-jelma fi hadis nahor bi khairin tepanna kahalusan. Faqala mulku ma indah hada teu aya eta di saih min khairin ai kahalusan. Pan soropa balik Malik anu ti saih. Qala nyarita saasa itu kang ngalalakon alhamdulillah sadaya puji eta lillah. Alladzi dat soropa kamengkolkeun dari ka anjeun ani ti kuring. Wa antari anjeun li ka kuring eta damu nu cacad nu nyacad. Malam yajal teureun-eureun sal muhlisun ilas eta hipina sieun minariyail hopi tina riya hopi. Yastahiduna sungguh-sungguh ye mukhlisun ridalika kana itu riya hopi fi mukhodaatin nas dina nipuna jelema an amalihim tina amalna ieu mukhlisun as-solihan soleh. Ya rusuna kasengsem mukhlisun ala ihpaya kana nyamarkeun amal adzoma kalawan leuwih agung mimma tinimbang perkara ya rusunu kasengsem sana suala ihpa ipawahisihim kana nyamarkeun kagorengan nas. Kulu dalika risa kabena palam yajal mukhlisun eta roja antahluso salamet non amalum amalna mukhlisun as-solihanu soleh payu jajim ngabalas ka mukhlisun sallallahu fil qiyamah bi ilasim ku ilahna mukhlisun alamalain tepanna kumpulan minal khalqi ti makhluk id alimu karna nyaho mukhlisun anallah eta layak balu moal narima Allah fil qiyamah napa qiyamah ilal khalis kajabakan ikhlas wa alamu nyahoeun ieu mukhlisun siddat hajatin kana banget butuhna mukhlisun wafaqatim pakirna mukhlisun fil qiyamah napa qiyamah wa nahu sanyana kiamah eta yaumun poela yan paun moal manfaat dina yaum non malun harta wala banun jeung moal manfaat anak wala yaji teu moal bisa malesa walidun kolot an waladihi ti anakna walid wa yastagilu katungkul sasidikun bi anfusim kudina sidikun payaqulu ngucap sakulu wahidin saban-saban saurang nafsi nafsi mugi nyalametkeun Gusti kana awak abdi. Padlan sumawana an gorim tilian sidikun pakanu bukti sidikun eta kazuari baitillah seperti nu ziarah ka baitullah ida tawajjahu di mana madep zawarun ila maka fainaum sana zawarun eta yastashabuna ngabarengan jawarun an busim serta dina zuar adhabal maghrib kana mas nu bangsa kulon alkoholis nu murni ilmin karena nyawana zuar ana arbabal wawadi sanyana ahli kampung ngabogaan pakampungan eta laya rujuk teu payu indaung di arbabal bawadi naon azaipu mas naon azaipu mas nu teu payu wal bahrod jeung mas goreng wal hajat ai pangabutuh eta tastadu banget hajat bil badiah di pakampungan wala watona teu aya tempat cicing yap jauh ngungsi jelema likana waton walamun teu aya sobat anu raket ya tamasaku nu cecekelan jelema bihi ka hamim palayanji teu salamet jelema palayanji teu salamet ilal khalisu kajaba anu murni minan naqli tina emas
pakada tanya kitu deui zuwar yusahadu disaksi sarbabul qulub nu ngabogan pirang-pirang hate yaumal kiamah wazad jeung bekal ala di anu yatazawaduna bebekelan ya arbabul qulub kana zat lahu pikeun waton minat taqwa tina taqwa fa idzan dina nalika malam yajal mukhlisun sawaibur riyal kopi ari campuran rianu samareta kasiratun loba latan nasiru tinarima karing kesawaib pamama adoka samang-samang gihan jelma minapsi tina dina jelma tafarruqatan kana pisah baina ayat toli antara ningali ala ibadati kana ibadahna jelma sainsanun jelma obahimatun tasato papi eta di jelma subatun ari cabang minaria tinari tafarruqatan kana misahkeun jadi beda ibadah keur di hareupan ku jelma jeung ibadah keur di hareupan ku sato mun di hareupan ku jelma doh rukunna ge hebat pain nausana jelma talama kotoha samangsa menggatkeun jelma tomahu kana pangarep-arep jelma nil bahaim tina sato lam yubali teu merduli jelma hadarau hadir ka jelma non al bahaim sato asibian jeung bararudak arodo anu masih nyusu ambobu atawa eueuh bahaim sibian itolau ningali bahaim sibian alar kati kana robana jelma lam yatoli wa teu ningali bahaim jeung sibian kalau kana lam lupi jalma eta mulison ilas qonian ngalap cukup bi ilmillah kana ilmu Allah lastaqoro tangtung hitung-hitung hina man ukola al ibadi ka pirang-pirang anu pinterna ibad kama saperti perkara istaqoro ngainakeun jalma sidianaum ka budakna ibad wa bajaninihim jeung kanu gelona ibadah walima nyawa jalma nalu kola sanu parinter eta layak diruna teu mampu kola lau ka jalma ala rizkin kana mere rizki wala ajalin teu mampu mere ajal wala ziarati sawabi jeung teu mampu nambahan baju sawabi ganjarannya wa nuksana iqobin teu mampu ngurangan siksaan kama saperti perkara layak diru teu mampu alaihi kana rizki ajal ziyadata sawab naon al bahim satu wasibian budak wal majanin nugelo wa dalam yaji di mana teu manggihan jelma dalika kana istaqoro sidianahum papi eta di jelma saubun khofiyun ari campuran nu samar walakin laisa tapi henteu naon kulu saubin saban-saban campuran eta mubiton ngalebur lil ajri kana ganjaran mufsidan ngaruksak lil amali kana amal balpi balik tetena saub tabdilun ari keunggulan pain kulta lamun ngucap anjeun pamanaro teu ningali abdi hadan ka hiji jelma yan pakunu pecat ahad ani surur tina bunga ida uripat iman likannya ke non toatu toatahan pasurur ai bunga eta man mumun dicacad kulu sakabe surur oba dua hari sawar atawa hari sawarena suruh eta mamudun dipuji oba dua hari sawarena suruh eta manung dicacad panakulu ngucap abdi awalan dina mimitina kulu suruh ini sakabe bunga eta palai salen kulu suruh eta bimanung ini dicacad bali surur balik tai bunga teh tamun kosimun narima kabagi ila mahmudin kanu dipuji wa ila madmumin jeung kanu dicacad pamal mahmudan apun ari surur nu dipuji eta parbatu aksamin opat pirang-pirang bagian al awal merkajina eta yakuna bukti naon kostu pemaksunan jelma eta ipa ataat nyamarkeun taat wa ilaso jeung ilas lillah ka Allah walakin lama atla tapi samangsa ningali alaihi ka man salol kumaluk alimanya man anallah eta atlahum ningalikeun Allah ka holku wa daro ngadoirkeun Allah jamila kana kagindingan min awali tina tingkah naman payastadilu ngalap dalil man bihi ku atlahu ala husni sunillah kana saena pada malan Allah bi kaman wa nadri ningalina Allah alai kaman wa yatopi ulasan Allah bi kaman painausana man eta yasturu nutupan man atau kana taat wal maksiat sumallahu tulai Allah eta yasturu nutupan Allah alika man al maksiata kana maksiat wa yadiru ngadoirkeun Allah taata kana taat walalut patu aya kaulas adomun leuwih agung min sutril qabi tinimbang nutupan kagorengan wa idharil jamil jeung nembongkeun kagindingan
payakunu bukti naon parhubunganna jelema eta bijamilin kunu alus nadrillah ning bijamilin nadrillah ku kaalusan ningalina Allah lahu kaman labi amdina selain ku pamujina jelema wa qiyamil manjilah jeung ngadegkeun pangkat fi qulubina tenana sapa qala taala kul ucapkeun ku anjeun bi fadlillah kan kurnia Allah bi rahmati rahmat Allah wa bidzalika ku fadlillah fal ya probungah man pakanu sapresi naman eta doa radoi lau kamana nang sanaman indallah eta makbulun diterima papariha bunga man biku makbul sani nomor kadua na eta yastadila ngalap dalil man bidarillah ku ngadoikeun Allah al jamila kana kaalusan wasutri nutupan Allah al qabia kana kegorengan dari kaman fi dunya anu sana Allah kadalikannya kitu izhar eta yap alumidamal Allah fil akhirah qala Rasulullah man sabajil masatara nutupan sallallahu ala abdin kaiji abid masa tarot nutupan sallallahu ala abdin kaiji abid dan ban kana rusapi dunya ila satarahu kajawan nutupan Allah kana dan ban alaika abid fil akhirah di akhirat payakunu buktinan ala awal nu kaiji eta parahan bunga bil qabul ku ditarima pilalina tingkah min gori mulahadatil mustaqbal kalan teu ngalirih pikahareupeun wa dari sane tayul dipatun ngalieus ilal mustaqbal kana pikahareupeun asali suai nomor katilu neta yaduna yang kajal maruk batal mutoliina kana resepna nu naringali alik tidai kana turut bikaman tituatna taat payata doa pu tikel bidalika ku ayaduna non ajru ganjaran man ayakunu bukti talau kaman non ajrul alaniah ganjaran tetemrakan bimaku perkara adaro ngadoirkeun man akhiron akhiron kanu akhir wajru siri sareng ganjaran sasamaran bimaku perkara kosodau ngamaksud jelma kana ma awalan dina mimiti waman sahabai jelma uktu dia nu diturut sabiman pitoat paloe tapikeun man mislu aji amalil muqtadina ari pantar ganjaran pagawean nu turut kabeh bikaman min ghairi ayun kosok kalan teu dikurangan min ujurim tina ganjaran muqtadin naon saeun hiji perkara oge watawaku dalika ari ngarep-ngarepna itu yuta doapu eta jadirun pantes gayakuna kang bukti tawaku eta sabab surir sababunga paina duhura mukhayilir ribhi sanyana dohir ciptaan bati eta la didungeuna wa mujibun netepkeun disururi kana bunga lamahala tatemang mandai Aroben maka opatna eta ya madahu muji kaman sal mutaliun ningali ala taati kana taat naman paya probu ngaman bito atim ku taat mutaliun lillah ka Allah bimadihim dina pangalemna mutaliun wa bihubim cinta mutaliun lil muti kanu taat wa bimailai kulubim ku condong hatena mutaliun ila taat kana taat ida min ahlil iman dina waktu eta ti ahli iman man ari jelma yaro nu ningali man ala taat payum kitu mikabandung man ka ahli taat wa yasudu hasud man ka ahli taat wa yadumu watanya cadman ka ahli taat wa yajau ngaguyonkeun man lau ka ahli taat ayunasibu atangan nisbatkeun man ka ahli taat ila riya kana riya wala yamadu tumuji man ka ahli taat alai kana riya fahaza tah ari ieu pahada tah ari ieu yaprohu bi taatin lillah eta parhun bungah bi husni imani ibadillah ku alus iman hambana Allah walamatul ilas ari cirina ilas fi dan naon dina yawana eta yakuna bukinon parhubungan aman bihamdihi kumujina muttali goerohu kalian man misla pari saperti bunga nakman bihamdim ku pamujina muttaliun yahu kaman wa amal madmun anapun ari bunga nu dicacat bahwa ari madmun eta al khamis nu kalima eta pawari madmun eta yakuna bukti naon parhubungan aman liqiyami manzilatihi karena nempat martabat man fi qulubin nas na hatena jelema atayam dahu sehingga muji nas kaman wa yu'adzimuhu ngagungkeun nas kaman wa yaqumu jeung nyumponan nas bi qada'i hawaijim kana nyumponan pangabutuh man wa yuqabilunahu jeung narima nas kaman bil ikram ku ngamulyakeun bimasodirina tempat datang nakman wa mawaridihi tegasna tempat datang nakman pahada ari parhulik yami manzilati
eta makruhun dimakruhkeun wallahu taala a'lam bayanu ma yuhbitul amal